Ucing-ucingkeun bae ieu budak balik pesantren kok tuh ngomong-ngomong mana? Coba tanya hayang naon? Sambarkeun sia ieu balik pesantren ngomong-ngomong hayang naon? Umur geus sabaraha mah umur. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Pas nanyakeun umur emang emak tilok ngitung. Ieu kula ieu nu mantak make samping geus henteu bagus ge eta teh demo sebenarnya mah. Paling ge kos kitu doang. Ulah leuwih ti 30 mah. Waduh, bibit kolot ge ka ditu mah. Tah, eta paling ge sakitu santri salaf tah demona teh kawin. Cak mana teh atuh kawin teh pan meureunnan si anak engke si anak kan haju engke kumaha eta si anak sia tah barang daharna. Mah, kula kan geus basantren. Ye, di dieu Tijan mah ieu. Di dieu Sanusi ye. Di dieu Ummul Barohin mah. Pinuh ku katauhidan mah, mama tugas mah ngawinkeun ka ditu mah urusan kula. Masya Allah mah, Allah luar biasa. Atuh geus pokona mah engke ge hese-hese teuing mah balik deui ka emak mah. Eta santri mah paling geus sakitu tenang mah pokona pokona kula mah geus kawinkeun ka dituna geus tenang serahkeun ka Allah. Aing aing ngadenge sia mah gede hate. Tapi penyerahkeun ka Allah ge kudu syariat mah, aya nu syariat, aya nu tarekat, aya nu hakikat, kudu bisa tentang hakikat mah. Bau budak. Budak kudu dikubur ya. Ya Allah ya Rabb. Tenang mah, tenang tenang. Kula geus diaji kabeh ku kula. Pokona mama ngawinkeun ka dituna. Pokona tanggung jawab kula mah. Oh, aya tauhidan di dieu ku jasa mah. Teu kan ngeunaheun aya make salaf mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayah. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Uparantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atba tabi'in. Al-mukarramun, para alimil ulama, para asatiz, para tokoh masyarakat, bil khusus ke kiai-kiai setempat, khususna pisan ka guru urang Kiai Haji Supendi. Salah, Kiai Haji Subandi. Hampura loba kasalahan. Nu lain kiai di kiai-kiai, nu kiai asli di lain-lain. Nu tadi mah lain nu teh lah. Oge ka para aparatur pemerintah. Alhamdulillah Bapak Gubernur, Bapak Bupati, Kapolres halaladir di imahna masing-masing. Para qori hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Simkuring khususna umumna urang sadayana dina saah ieu tiasa kempal di dieu ku terdorong rasa cinta ka Allah, cinta ka Kangjeng Rasulullah, cinta ka para warasatul anbiya. Ku modal cinta etalah alhamdulillah di mana aya pangaosan urang selalu hadir. Hayang dibengket jaga di akhirat supaya dihijikeun jeung ahli-ahli Allah. Bahkan polisi ge polisi wari hadir hayang ngahiji di akhiratna lain jeung Jokowi tapi jeung Allah. Sabodo di dunia mah kumanyana bae tah mah. Di akhirat mangke urang butuh ka Allah, butuh ka Kangjeng Rasulullah. Anak kula sok nanya, "Bung besi polisi, bung ka ditu ih cek kula polisi ge jelema." Cek emang jelema. Jelema lah. Sekali deui alhamdulillahirabbil alamin tanpa aya muatan-muatan urusan-urusan pilpres. Urang menuju ke akhirat supaya urang kabehan terbuka hati urang. Dunia masa pira dunia nu jadi presiden paeh, nu jadi gubernur mah sarua, jadi polisi modar, jadi masyarakat koit sarua kabeh, kiai ge paeh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang masih kene terkurung ke suasana Idul Adha, Lebaran Kurban. Nu alhamdulillah di Indonesia mas ragam Rabu sebab malam Minggu teu hasil rukyat, dipaksakeun dia moal bisa. Jatuh pada hari Senin, Senin-Senin Salasa Rebo, ngahenen-ngahenen karasa jero. Maksudna lebaran Rebo, si masuk haju macem-macem. Geus atuh lebaran Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu masih keneh tasyrik. Lamun urang ngajujur tina masalah kurban, kitab kitab-kitab inti nama tina Al-Qur'anul Karim urang nempo sejarah baheula teh aya hiji nabi anu istimewa ngaranna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis. Kangjeng Nabi Ibrahim teh dakwah lain heuheureyan lantaran bapakna ku anjeun Masya Allah penyembah berhala, lain sekedar penyembah berhala tapi pembuat berhala, raja anu kasohor baheula biadabna, Raja Namrud, di mana teu nurut ka raja paehan bui paehan bui. Masya Allah kan Namrud mah sarua jeung Firaun. Mudah-mudahan raja-raja di urang mah ulah cara Namrud, ulah cara Firaun. Lah urang maningan cara Haji Jaya baik gitu tah. Maksudna mencitan jelema bae gitu. Kangjeng Nabi Ibrahim teh singkat nama dakwah. Sanggeusna dakwah eleh dakwahna Raja Namrud teh secara lisan. Tetapi ngaran-ngaran raja atuh ah di jalan bunuh Ibrahim. Paehan. Cek para punggawana Maharaja maehanana kumaha beuleum Ibrahim. Masya Allah, instruksi Tuan Raja Namrud dilaksanakan ngagedurkeun seuneu nu luar biasa nu mawaan kayuna himar. Himar teh ngaranna begal. Teh eta himar nu mantak datang ka ayeuna nya nama ceurik bae lantaran boga salah mawaan kayu jang meuleum ka kasih Allah. Dak sorananya nama kos nu cerik mun urang ngadenge. Ye ge ye Amir mun hees okos himarnya na. Aya meureun sarupa omahnya ya 12 12 lah. Himar. Terek nyaritakeun lalaon ieu barek nyaritakeun kasimpulanana mah Kangjeng Nabi Ibrahim teh dibeuleum. Masya Allah karim. Lantaran seuneu ngagedurna nu pohara ke nyaritakeun bebeleuman dibeuleumna Kangjeng Nabi Ibrahim mah insyaallah ke dina tafsir di waktu-waktu lain. Ieu marek nyaritakeun kurbanna. Dijepret lantaran panas mun dideketkeun make jepretan. Dibandring cek urang Bandung mah ketepel, cek urang Cilongok mah jepretan. Ya pada bae king rene gewe. Ya pada jepretan lah, dijepretkeun set blek kana seuneu. Seuneu sakitu ngagedurna dikhitab ku Gusti Allah, ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Hei seuneu, awas ya cek Gusti Allah, sia makhluk aing, Ibrahim makhluk aing, lamun ngerasakeun panas makhluk aing nu ngaran Ibrahim, dicoret ngaran sia tina ngaran seuneu. Masya Allah, jadi naon atuh cak seuneu aing ieu? Kuli barda iis meneh wasalaman, awas jadikeun keselamatan. Eta Kangjeng Nabi Ibrahim begitu datang ka seuneu, Masya Allah, tiis luar biasa. Bahkan Kangjeng Nabi Ibrahim teh nyekelan seuneu, seuneu tiis awat cek. Masya Allah, langsung Kangjeng Nabi Ibrahim ku tiis-tiisna alhabatan di AC sare sare. Kuari ge lamun anu hees ieu kateueuhan Nabi Ibrahim ieu. Kuari kateueuhan Nabi Ibrahim. Masya Allah kari. Di samping hees sare tatangkalan jararadi, nu ngaran anggur, nu ngaran apel, nu ngaran jeruk, berbagai-bagai buah-buahan. Masya Allah, Kangjeng Nabi Ibrahim hudang kaget. Ieu mah apel, ieu mah jeruk. Tuh. Kangjeng Nabi Ibrahim mah dibalangkeun ka seuneu bubuahan loba. Di Imah Haji Pendi mah urut loba di hees, di padang hees. Eueuh. Komo tatarina eueuh, mah atuh eueuh bae geus. Nah, ieu ge khawariqul adat teh. Termasuk min jumlati belah kenca ieu mah ieu. Kangjeng Nabi Ibrahim istimewa, Masya Allah. Dan bantak kuari sok diwirid ku urang Cisoka. Kaki Wahab gak menta coba ge. Ki Ato, Ki Nurjaya pernah ku kula dibere wirid ji. Wirid ku Ki Nurjaya. Langsung nyekal seuneu, tutung. Tutung. Ulah jelakeun ka kula. Ngawirid aja na teu khusyuk. Masya Allah. Haji Pendi dibere deui ku kula. Beuh. Kuari ge buukna putih keneh. Eta teh urut kabeuleum. Tadina beureum bari putih. Bahkan mun dibuka calanana putih jerona ge. Sakujur awak putih kabeh. Tanda geus tereh ka ditu. Nah, geus kesimpulan nama Kanjeng Nabi Ibrahim salamet. Kanjeng Nabi Ibrahim dibelem di mana cenah kieu tempatna? Turki. Besi ibu-ibu bapak-bapak hayang ningali tempat pembakaran Kanjeng Nabi Ibrahim, yuk jeung kula ka Turki deui ka ditu. Kuari nyengcelengan sapoena 100 perak kadituna 50 juta. Sabaraha tahun entah sih. Kaburu paraeh di Turki, Masya Allah karim. Kanjeng Nabi Ibrahim harita langsung berangkat ke Yerusalem. Tidinya Gusti Allah ngainstruksikeun ka Kanjeng Nabi Ibrahim, "Hai Ibrahim, anjeun berangkat ke Syria, Syam." Kanjeng Nabi Ibrahim berangkat tanpa pamrih jeung istrina Siti Hajar berangkat ke Syria, ke Syam. Tidinya Kanjeng Nabi Ibrahim titah ke gunung. Berangkatlah Kanjeng Nabi Ibrahim munajat, diabadikeun dina Al-Qur'anul Karim. Wa qala inni zahibun ila rabbi. Cek Kanjeng Nabi Ibrahim sim kuring dipiwarang ku Gusti Allah di Palestina ka Suriah ka Yerusalem. Inni zahibun ila rabbi sayahdin. Piwarang munajat pepentaan nu bakal dituduhkeun ku Gusti Allah, nu bakal dibere ku Gusti Allah, naon nu dipenta ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Kangjeng Nabi Ibrahim teu loba pamenta, Rabbi habni minas sholihin. Gusti, di samping abdi nyuhunkeun pangampura ka Gusti, keluarga abdi nyuhunkeun pangampura Gusti, umat abdi nyuhunkeun dihampura, jang kelanjutan agama Gusti, abdi teh nyuhunkeun putra. Lantaran abdi can dipasihan putra Gusti, pasihan abdi putra ngan ulah saanak-anakna. Ai sakadar jang tukang nonton TV mah ulah Gusti, jang kadar sakadar WH-an WH beta tuntung nama. Ulah Gusti, jang sakadar mangan cimplong mah teu hayang abdi teh Gusti. Abdi mah hayang minas sholihin, abdi mah hayang dipasihan putra anu soleh. Masya Allah, ibu bapak penta ka Gusti Allah. Jang perjuangan agama selanjutnya, pondok pesantren teh kuari teh makin tenggelam. Dina ayana kiai na teh geus acak-acakan. Kiai mah koridorna, kiai mah sekupna hanya sekedar ulama. Ulama teh ngembangkeun agama, di mana celek ngaji, di mana celek ngaji, lain nyaritakeun nagara. Kuari acak-acakan lantaran kiai ilu campur di agama, ilu campur di nagara. Nu nagarana lain bentuk syariat nagarana, nagara nagara jurig di Indonesia. Saha nu mimilu atuh jadi jurig. Mandek kiai nu mimilu di nagara, kiai cak sia eta mah. Aing mah toser doang. Ai polisi mah emang tiba heula jadi jurig nya mah. TNI jadi jurig mah, emang jurig nagara nya mah. Atuh kunaon kiai haju ka babawa. Eueuh masalah nu jadi masalah, nu jadi masalah aja kiai ge sarua jelema boga kahayang agama jadi acak-acak. Iyalah jadi permasalahan di Indonesia, pro dan kontra dibahas Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat termasuk Banten membahas tentang kelanjutan agama setelah diacak-acak ku para kiai, asup di kementerian, asup di DPR, asup di kebupatihan, asup di gubernuran. Aya eueuh hasilna kiai nu aya di DPR, poin mana nu geus dihasilkeun ku kiai? Eueuh sama sekali. Jeung henteu maksud dararawah di dinya na teh. Kula akrab jeung Kiai Haji Zainuddin MZ almarhum, ketika manehanana ngobrol jeung kula, bukan dunia kiai ternyata DPR. Saya insya Allah kiai masuk di DPR itu niat dakwah, tetapi ternyata sulit dakwah di dewan. Saya tarik mundur, kemudian berangkat dakwah lagi. Nah, nu deuk coba-coba kuari jadi DPR deleukeun rarangsadan. Rarangsadan. Ah, kiai baheula nu asup ka Golkar, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuari anu ngadukung PDI, wassalamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Maksudna agama ieu mah, agama urusan kelanjutan dirina, pembangunan jeung wawasan atuh leuwih agama. Agama atuh Ki Nurjaya bae geus teu bisa nyebutkeun cau. Ki Nurjaya ieu naon? Au cau tolol. Au. Ki Subandi baheula teu bisa nyebut cau. Au. Hei kiai cau. Au. Nah barang kukurang geus diservis wari bisa nyana cau horeng. Nah ieu Ki Subandi ge geus diservis we. Cau. Ki Wahab mah wari ge cadel keneh lau nya mah. Eueuh masalah ngan agama cadel. Urusan negara pasehat, urusan pembangunan istimewa, urusan agama cadel. Iyalah nu jadi masalah di Indonesia. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, Kangjeng Nabi Ibrahim mulih ka bumi, Masya Allah karim. Teu lila Kangjeng Nabi Ibrahim dipasihan keturunan tina hasil doa munajat di hiji gunung. Istrina Siti Hajar ngandung, Masya Allah, borosote seorang anak lalaki kasep kasep nauh tanding. Ibu lamun nyaritakeun kasep mulai neuleuh ti dieu ye. Ieu mah ye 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 beungeut belah ditu teh naon gara solear kabeh. Komo ieu mah raja solear nu ieu mah. Eueuh kasep ngan pada buntutan doang. Atau tinggal kurang dijieunkeun bae ku ari. Waduh kasep. Ya Allah ya Rabb. Kangjeng Nabi Ismail mah begitu borosot dilalayan ku tatangga eueuh nu nyebutkeun teu kasep. Timimiti tarangna, halisna, irungna geus kabentuk pikasepeun anu luar biasa. Kacaritakeun terus rada gede beuki kasep beuki kasep beuki kasep. Arulin di luar teh babaturan-babaturana isin ku kakasepan Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam. Kasep teh lain lalaga. Kasep. Begitu naik 7 tahun katingali kakasepan Kangjeng Nabi Ismail. Naik 10, naik 11, 12, 13. Masya Allah geus menghampiri balik. Luar biasa kasepna. Loba awewe anu panasaran hayang neuleuk Kangjeng Nabi Ismail ku tenar-tenarna kasepna. Eta awewe lamun geus digali Kangjeng Nabi Ismail saminggu teu dahar teu teu kaya masalah. Seubeuh bae. Urang lamun kuari seubeuh neuleuh beungeut Haji Pendi lapar bae. Lapar. Malah keluar beureub. Masya Allah. Bedana Kangjeng Nabi Ismail. Nu mantak Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an, ya Allah ya Rabb, dibungakeun Kangjeng Nabi Ibrahim bi ghulamin halim fabasyarnahu bi ghulamin halim. Kangjeng Nabi Ibrahim doana diijabah ku Gusti Allah, dibere pangbubunga, ya Allah bi ghulamin halim, dibere anak nu ngaran Ismail. Halim teh kasabaranana leuwih tibatan sabar biasa, disebut aris. Sabar mah loba, tapi mah leuwih tibatan sabar nu biasa. Istimewa. Bunga anu kacida Kangjeng Nabi Ibrahim jeung Siti Hajar, di mana isuk-isuk ningali anak nu sakitu kasepna cerdas dan luar biasa. Eueuh we pibendueun indung bapak resep ningali anak. Jeung dina resepna dina salian ti resep teh capetangna. Dina salian ti capetang cerdasna. Dina salian cerdasna babantu ngabantuan imah tangga teh geus teu kudu dititah. Masya Allah. Nu jadi bapa jeung indung boga anak Ismail cumpon. Resepna luar biasa. Masya Allah. Lamun urang boga anak kos kitu ngeunah. Ieu mah pan anak dihudangkeun isuk-isuk wah dah. Lain hese deui cak urang Jogja wah dah. Geus leuwih ti hese tah berarti tah. Dina hudangna masyaallah teu daek mandi. Teu daek mandi, puguh ngising calana. Geus teu daek ngisang-ngisang acan. Ceurik. Indung bapana lamun henteu make pangitik atuh hese teh budak. Deres di Cilongok mah budak leutik, di Cisoka mah, di Cisoka geus gede ge teu daek mandi tolol. Geus tolol, aki-aki ge teu daek mandi keneh bae. Ieu bedana Cilongok jeung Cisoka teh sok kitu tah. Di Cilongok mah isuk-isuk darek budak mandi sanajan ceurik-ceurik ge. Di Cisoka mah kolot teu daek mandi. Masya Allah. Nu mantak ambeuna ge rada lain deui biasana. Nah, barang geus umur 13 tahun Kangjeng Nabi Ibrahim dibere impian ku Gusti Allah. Impianana model, impianana titah mencit anak nu ngaran Ismail. Aisyah sakalana kumaha emang Kangjeng Nabi Ibrahim nu mancak titah mencit anak? Sasakalana Kangjeng Nabi Ibrahim teh ya Allah ya Rabbi buarahanana luar biasa. Di mana-mana bulan haji Kangjeng Nabi Ibrahim teh ieu sodakoh embe 1000 embe. Nu ngaran munding 300 munding, onta 100 onta. Lain dina bulan haji bae. Ketika lewat sebulan 2 bulan Kangjeng Nabi Ibrahim sodakohna 1000 embe teu pernah kurang. 300 jamus munding, 100 onta. Ya Allah ya Rabb. Datang ke masyarakat ya masyarakat kabeh ngarasaan ngadahar daging, kabeh ngarasaan nu resep embe daging embe, nu resep onta daging onta, nu resep munding daging munding, kabeh ngarasaan. Datang ke malaikat kagetan malaikat, Masya Allah cek malaikat, hamba Allah nu ngaran Ibrahim kubarahan-barahan teuing. Masyarakat kabeh bunga ngadahar daging kabeh. Ai kunaon kiai kuari dibere korban masyarakat teu ngadahar daging. Beak kabeh ku kiai. Lain di dieu di Belaraja. Lain Masya Allah tak kiai teh daekeun ngabagi. Loba nu menta ge teh dibere ieu mah jang kiai. Ya Allah eta urang Belaraja, KTP na mah urang Cisoka. Aya kemodelan antara Kangjeng Nabi Ibrahim jeung kiai-kiai urang. Malah nu ieu mah ulah waka dipencit engke cenah jang sodakoh. Nu ieu mah ulah waka, nu ieu mah ulah waka. Dikirim kabeh bangsa jelema-jelema anu dipekadeudeuh ku nyana masyarakat banu menta, ya Allah dibere saparapat on. Dibere saparapat on. Hayu ku nyana ditusukan, digarang. Ya Allah teu datang ka beuteung jadi ceuhil doang. Tungtungna makan didoakeun ku nyana teh ku galedeg ka Kiato. Ki Amir dan eta. Tega bagi blon. Masya Allah. Komo tukang mencit kulit dibawa ku nyana, hulu dibawa ku nyana, ceker dibawa ku nyana, jeroan dibawa ku nyana. Heuy, ai ieu kumaha lalakona? Masya Allah, talancuh ge talancuh dibawa. Ya Allah ya Rob, ya Allah ya Rob, Gusti Allah eta anak buah Ki Nurjaya kunaon jadi kos kitu? Orang dititah ku nyana. Ya, Kangjeng Nabi Ibrahim. Pohara Kangjeng Nabi Ibrahim, dalahar kumaneh ta 1000, dalahar ta kumaneh 300. Man munding ta dalahar kumaneh onta. Ya Allah ya Rob, masyarakat mika cinta luar biasa ka Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam lantaran nyana mah bebereanana nu pohara. Eueuh hiji tamu nu teu disuguhan ku Kangjeng Nabi Ibrahim, bahkan antara Baghdad Suriah, Palestina Suriah, Mekah Suriah, lantaran Suriah teh pusat perpasaran, pusat pasar di mana bae nyieun kam-kam, nyieun pos-pos jang pedagang-pedagang, jang musafir-musafir nu liwat, setiap liwat kadinya kudu disuguhan. Ya Allah ya Rabb. Beuh, lamun urang model kos kitu tah kaboga urang dikerahkeun pohara. Maka malaikat selalu memandang Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Aya sababaraha masyarakat anu naros oge malaikat Jibril diutus ku Gusti Allah titah ngarupa manusia. Bareng jeung para inohong para tokoh Kangjeng malaikat Jibril menghadap ke Kangjeng Nabi Ibrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Ibrahim, aya anjeun popoharaan teh ieu sodakoh mani ribuan hewan disodakohkeun henteu nyaah. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim, ieu hewan milik Allah lain milik kula. Kula teu ngarasa ngapi milik diri kula anu Allah, dunia langit jeung bumi katut eusina nu Allah. Diinstruksikeun ku Gusti Allah kita sodakoh selama Allah marentah boro-boro hewan. Andai kata kaula boga anak, anak kula mun diinstruksikeun kita dipencit-pencit ku kula mah demi nurut ka Gusti Allah. Masya Allah kan. Iyalah Kangjeng Nabi Ibrahim Khalilullah. Kangjeng Nabi Ibrahim munajat tadi di pasihan putra sakitu kasepna umur 13 tahun geus rada dewasa. Falamma balagu ma'ahu sa'ya, barang Kangjeng Nabi Ismail geus datang kana had sa'ya, bisa ngabantuan indung bapakna, bisa ngabantuan tatanggana, bisa ngabantuan naon nu bisa dibantu. Masya Allah Kangjeng Nabi Ibrahim dibere ngimpi. Wa qala ya bunayya, cek Kangjeng Nabi Ibrahim, anaking Ismail kadi aya naon abah? Inni ra'aitu fil manam, abah tadi peuting ngimpi. Ngimpi naon abah? Anni azbahuka, abah ngimpi titah mencit anjeun wahai Ismail. Fanzur madza taro, coba kumaha pemikiran anjeun, impian abah teh tah titah mencit anjeun teh. Kumaha jawaban Kangjeng Nabi Ismail? Faqala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Cek Kangjeng Nabi Ismail, abah naon impian abah berarti instruksi ti Gusti Allah. If'al ma tu'mar, laksanakeun perintah Gusti Allah. Gusti Allah nitah mencit abdi, ya Allah ya Rabb, pokona mah satajiduni, abah bakal manggihan ka kaula nurut abdi mah minas sabirin. Abdi persilahkeun ku abah pencit di mana instruksi Allah. Urang lamun boga anak kos kitu tah kasep biasa haju titah dipencit ambo-ambo meureunanan Gusti. Ieu banyak kudu mencit anak, maningan Haji Pendi pencit daripada mencit anak mah jana manggil oh manfaat tah Gusti. Ya Allah ya Rabb, coba eta datang ka cak tatangga eta bae cenah Gusti. Dia mantaknya nama iilunan jeung kiai ge pamajikan geus dohokeun. Nu mantak geus dohokeun atuh geus manfaat tah. Tuh. Pohara tapi Kangjeng Nabi Ismail mah Masya Allah diabadikan lila Al-Qur'anul Karim dibaca ku urang. Wa qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin. Kula mah lamun maca ayat eta ngahaneng bekos ku bode etek. Cek kula teh ieu si budak pohara amat nurutna kanu jadi kolot. Masya Allah. Kangjeng Nabi Ibrahim na sakitu poharana anakna sakitu sabarna hayang amat boga anak seperti kos kitu tah. Urang majol anak Masya Allah geus mamawa kampak ye bae. Bah, kampak leutik ye bah. Emang jang naon? Tarang abah ye. Maksudna naon sia? Belikeun motor bah. Lamun henteu antara dua kaca jeung tarang abah. Sial teh urang Cisoka mah garoblok. Pohon Cisoka. Sia nanaonan cak abah. Hei, pan kula dipegahan besina ge ku abah. Memeh ka batur ka abah heula. Goblok ibu dah. Ah, ieu bah ieu. Seminggu motor eueuh, awas. Mun teu kaca tarang. Nu kadua adina geus mau martil gede bae mak. Awas ya mah ieu. Naon sia naon sia naon. Lamun kakak dibelikeun motor kula henteu susu emak eueuh hiji. Sial boga anak karariamat. Sia ieu nanaonan, teu bisa, teu bisa nanaonan. Pokona mah kieu bae geus pokona mah. Kakak dibelikeun kula henteu, awas. Masya Allah, imah hareudang imah. Hareudang. Ngobrol bae bapana jeung pamajikan anak orang jadi karari bongan sia si pasantrenkeun modern. Sakai ge pasantren salaf. Lo kadenge budak santri salaf mah mau martil paling gera gaji. Ya gara-gara pasantren modern kos kieu tah. Tanu adina mah makaning tah tu pasantren modern-modern acan nya nama. Asan mah sakola tah hasil sakola mah kos kieu. Pan batur ge itu tuh sakolanya jadi DPR. DPR mah leuwih kejam tibatan anak urang. Anak urang mah kampak hayang motor, DPR mah tanda tangan. Duh, jahat sama kos kitu mah. Deh, itu jadi polisi. Atuh polisi ge modal priwit doang. Jerona mah tuh sarua. Mah anak urang deres keneh sakieu mah ye. Oh, nu bener tungtungna. Oh, nu bener. Boga anak teh masyaallah. Masyaallah. Nah, pasantren ke coba tanya daekeun teu pasantren. Pasantren salaf. Pasantren salaf, Pak. Nya nama paling ge nyicingkeun tilok mama Marti. Paling ge nyicingkeun bae ieu budak balik pasantren kok tuh ngomong-ngomong mana. Coba tanya hayang naon? Sambarkeun sia ieu balik pasantren ngomong-ngomong emang hayang naon? Umur geus sabaraha mah umur. Cih, pasti nanyakeun umur emang emak tilok ngitung. Ieu kula ieu nu mantak make samping geus henteu bagus ge eta teh demo nu sebenarna mah. Paling ge kos kitu doang. Ulah leuwih ti 30 mah. Waduh, bibit kolot dia ka ditu nama. Tah, eta paling ge sakitu santri salaf bang demona teh kawin. Cak mana teh atuh kawin teh pan meureunnan si anak engke si anak kan haju engke kumaha eta si anak sia tah barang daharna. Mak, kula kan geus pasantren. Ye, di dieu Tijan mah ieu. Di dieu Sanusi ye. Di dieu Umul Barohin mak. Pinuh ku katauhidan mak, mama tugas mah ngawinkeun, ka ditu mah urusan kula. Masya Allah mak, Allah luar biasa. Atuh geus pokona mah engke ge hese-hese teuing mah balik deui ka emak mah. Eta santri mah paling geus sakitu tenang mah pokona pokona kula mah geus kawinkeun ka dituna geus tenang serahkeun ka Allah. Aing aing ngadenge sia mah gede hate. Tapi penyerahkeun ka Allah ge kudu syariat mah, aya nu syariat, aya nu tarekat, aya nu hakikat, kudu bisa tengah hakikat mah. Beuh budak. Cuma budak kudu dikubur ya. Ya Allah ya. Tenang mah, tenang tenang. Kula geus dihaji kabeh ku kula. Pokona mama ngawinkeun ka dituna. Pokona tanggung jawab kula mah. Oh, aya tauhidan di dieu ku jasa mah. Teu kan ngeunaheun ai make salaf mah. Masya Allah. Segala rupa serahkan ke Allah. Lamun Kangjeng Nabi ditanya ku sahabat-sahabat, ya Rasulullah, abdi teh hayang sugih, saha nu pangsugihna? Allah penta ka nu pangsugihna. Abdi hayang gagah, saha nu panggagahna? Allah penta ka nu panggagahna. Abdi mah hayang kuat, nu pangkuatna saha? Gusti Allah penta ka nu pangkuatna. Hayang naon? Penta ka Gusti Allah. Kitu Kangjeng Nabi mere cara penta hayang sugih ulah menta ka momonon. Urang Cisoka mah menta ka momonon atuh. Segala ke Gunung Kawi segala macem-macem, minimal minimal minta tulisan kaki Nurjaya bukunya lagi susah. Aduh Allah, minta ka Gusti Allah Sugi nu minta kaya sahabat abdi mah hayang boga ilmu, aya nu boga ilmu saha? Gusti Allah, penta ka Allah. Nu mantak Gusti Allah pernah nyarios kieu kapan ana ilmu la ilma lak, kaula ilmu anjeun, eueuh ilmuwan mun eueuh kula. Lamun urang boga ilmu haju diaku ku urang sok dicabut deui ku Gusti Allah. Urang boga ilmu ulah diaku, sebab cak Gusti Allah ana ilmu, kaula ilmu anjeun. La ilma lak. Eueuh ilmuwan maneh mah tuh ja ilmu nu aya di maneh teh nu aing. Sok ilmu nu aya di maneh, ilmu aing titipan ti aing ketika maneh ngalaksanakeunana teh beres dicabut ku aing sia ilmu sia. Pencabutan ilmu teh kumaha cekang cek sahabat ka Kangjeng Rasul. Pencabutan ilmu teh hiji ilmu nama aya ngan nu biasa munajat ka Allah meunaheun teu ngeunaheun. Nu biasa nikmat tahajud ieu mah teu ngeunaheun teu nikmat. Aya deui nu dicabutan nu biasa hudang ti peuting teu bisa hudang, pencabutan ilmu. Aya deui nu biasana manehanana bisa ngajar dengan tenang jeung santri kulantaran manehanana kuari geus beda lengkah-lengkahna jeung pamarentah maka teu dibere istiqomah jeung santri, pencabutan ilmu. Belah dituna engke bakal paroho. Kuari bae kuari kula lamun nyoba ka Amir coba ti kolam Muhammadun datang ka Anggeus dibere ku aing mir 5 juta ya aing mau 5 juta. Ayo coba ti kolam datang ka tetek ceuli datang ka bisa. Pasti pohoan. Ki Nurjaya. Ki Nurjaya ti kolam Muhammadun datang ka bab ibtida bae poho. Tak eta teh ilmu teh dicabut ku Gusti Allah. Dicarabut sebab lawan nu ieu nyandung bae. Nu ieu mencitan kebo bae. Atuh geus beres. Dicabut. Tah itulah para jamaah luruskeun ka Allah. Ulah diaku ilmu teh ku urang no Allah. Gunakeun sesuai jeung perintah Allah insyaallah. Batur bisa jamul jawame urang mangan sekadar bisa amil tapi lurus ka Gusti Allah amil bakal mabruk dibanding jeung nu bisa jamul jawame. Ulah dikira gede kitabna haju hebat henteu sebab naon teu istiqomah. Istiqomah ieu cara nu ku urang kuari keur dihaulan. Nu mantak urang daratang ka dieu kula ge terundang padahal mah diundang ku Subandi embung. Embung kula barang inget ka almarhum. Ah aing hayang babarengan di akhirat jeung Ki Subandi onam. Diondang ku nyana sangeuk inget ka almarhum Abuya Ardani. Emang kumaha kitu kiai? Abah kula sok ngobrol kiai serba bisa mah Abuya Ardani. Kula eta amun ngobrolkeun ngadengekeun serba bisa kumaha bah? Qori nya nama bisa, ceramah nya nama bisa, mamaca nya nama mamaca tuh nya nama aduh kikieuan bae asakanya bae tolol meureunana. Mamaca kutub robani nya nama bisa. Masya Allah sagala bisa tak di Ardani mah. Oh di samping eta marhaban nu kuari berkembang di ditu tuh di Kendal di pondok terus ka ditu ka Rajeg eta teh meunang ngadidik Abuya Ardani. Istimewa dan mantap. Oh berarti ahli ahli Allah tur ikhlas hayang ka bawah. Ieu mah kula mah lain undangan Ki Subandi ja. Lain kula mah undangan Abu Ardani ngan wasilah nyana sih. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Balikan deui ialah Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis, Kangjeng Nabi Ismail alaihis salam. Titah dipencit nurut. Mudah-mudahan urang dibere anak sing narurut cara Kangjeng Nabi Ismail. Mudah-mudahan urang boga anak cara Kangjeng Nabi Ismail pinterna. Mudah-mudahan urang boga anak cara Kangjeng Nabi Ismail nurutna. Mudah-mudahan urang boga anak kos Kangjeng Nabi Ibrahim barahana loyalna jeung sagala rupana. Amin ya robbal alamin. Akhirna Kangjeng Nabi Ibrahim bebeja ka Siti Hajar, neng kuari isuk-isuk ta isuk-isuk tanggal 8 Zulhijjah ieu anak pandian nu rapi geus dipandian pakaian baju nu pang bagusna sisiran anu rapi minyakan. Cek Siti Hajar dek ka mana emang? Dek dibawa ke tempat makan-makan. Buh, insyaallah tuh ku Siti Hajar dipandian, geus dipandian, dipakaian baju nu rapih bagus, disisiran, diminyakan. Serahkeun ka Kangjeng Nabi Ibrahim, ditungtun ku Kangjeng Nabi Ibrahim, Kangjeng Nabi Ibrahim nyokot peso belati jeung tambang. Dina hate ibuna pan dek makan-makan si mau belati. Pan mawa tambang tapi teu nanya. Geus indit ditinggalikeun ku Siti Hajar. Datanglah ka Mina. Begitu datang ka Mina di dieu abah teh diinstruksikeun ku Gusti Allah titah mencit anjeun teh wahai Ismail. Cek Kangjeng Nabi Ismail, di mana Allah ngainstruksikeun? Siap. Kula dipencit. Masya Allah kan. Ngan abdi wasiat cek Kangjeng Nabi Ismail ka abah. Di mana-mana kula dipencit hiji talian lengan kula nu mantak di talian lengan jeung suku abeh begitu kula meronta katalian abah teu pati sedih jang abdi moal sedih sebab nu kadeuleu Allah budak 13 tahun pikir ku urang. Nomor kedua abdi wasiat di mana-mana abdi rek dipencit beungeut abdi na ilal ardi coba sanghareupkeun ka taneuh supaya besi abdi merenyi jeung ceurik abah ulah neuleuh merenyi abdi abah mah abah bae kena tenang. Katilu wasiat di mana rek dipencit abdi leungeun baju abah wayahna jubah abah kudu disingsatkeun maksudna abe getih abdi ulah aya nu nempel selain ka taneuh besi kurang ganjaran abdi ku sebab ngecret ka leungeun baju abah. Nomor kalimana bejakeun ka ibu abdi ibu Hajar bejakeun kitu anak dipencit teh lain berarti ieu teu deudeuh jeung teu nyaah tapi dititipkeun ka zat nu maha ngahampura maha deudeuh maha nyaah maha sagala-galana urusanana leuwih tibatan indung jeung bapa ngurusan ka abdi bejakeun ka emak. Nomor kagenepna besi aya budak sebaya jeung abdi ulah dideketkeun ka abdi besi ngajerit tur ulah dideketkeun ka ibu abdi besi ibu abdi engke majarkeun abdi. Nomor katujuhna ieu baju abdi buka setelah abdi dipencit sanggakeun ka ibu jang pelipur lar supaya ibu ketika nanyakeun mana Ismail ieu bajuna ai Ismail na ka mana dititipkeun ka zat anu maha ngurus urusanana leuwih tibatan indung jeung bapana. Maksudna kumaha bejakeun dipencit ieu bajuna. Masya Allah kari. Nomor kadalapana besi aya budak-budak seumur abdi salila setahun 2 tahun ulah kena nyaba ka imah besi engke ibu abdi nyebut ke Ismail teh segede kitu baheula waktu dipencit teh ulah supaya ngomong kitu. Masya Allah kari eta wasiat diabadikeun di sejarah eta wasiat teh dibaca ku para aulia Allah eta sejarah teh dibaca ku ulama-ulama sagede Ismail Kangjeng Nabi Ismail umur 13 tahun geus bisa wasiat model kos kitu ka indung bapak. Mangga bapak abdi besi rek dipencit. Begitu ditalian Kangjeng Nabi Ibrahim Kangjeng Nabi Ismail ku Kangjeng Nabi Ibrahim jol teh iblis. Cek iblis wahai Ibrahim aya eueuh sejarahna ti zaman Adam tepi ka ayeuna bapa mencit anak eueuh atuh kunaon maneh ieu mencit anak hi ieu mah mencit ge instruksi ti Gusti Allah selama instruksi ti Gusti Allah boro-boro anak aingna nu kudu dipencit pencit bae asal instruksi Gusti Allah. Waduh cak iblis ieu mah moal bisa cenah teh mah moal bisa dirobah ieu mah. Eh sia emang aing teu nyaho cak Kangjeng Nabi Ibrahim aing memang teu nyaho ka dia aing nyaho ka dia dia teh lain manusia dia tolol bawa dia mah asana Kangjeng Nabi Ibrahim karangkas heula harita meureun nyokot batu Kangjeng Nabi Ibrahim langsung dicekel begitu dicekel dibalangkeun bismillah Allahu akbar jeger timpahan Kangjeng Nabi Ibrahim ka iblis kena matana bocos matana besi aya polisi nu bocos matana eta berarti katimpah eta Allah bocos aduh cak iblis teh aing nasib aing kos kieu cak kitu lah moal mundur aing mah kajian ku kumaha ge aing datang ka ibuna manya ibuna kudu ngamenangkeun mencit anak. Datang ibuna keur calik we ke bari nasbeh. Allah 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 Allah. Bel ngeunaheun tah lamun nyaba ka hiji awewe awewena bari nyekelan tasbeh tiis hate. Allah Allah Allah. Ieu mah lain. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu aya, aya di mana? Tuh keur nonton TV. Masya Allah. Malah aya di Cisoga paling dipanggang. Eta Allah Allah Allah. Tah, cek iblis. Assalamualaikum. Salam. Ieu hajar mohon. Nyaho teu? Anak Ismail tuh dek dipencit. Wah, banyak bapak mencit anak. Ih, kuari geus digolerkeun. Naon cenah nu mantak dipencit? Nanya teu ka Ibrahim. Nanya. Naon eta nu mantak dipencit? Nya nu boga sangka bahwa eta teh instruksi ti Gusti Allah. Coba geuraan ka ditu. Salaki kula mah nabi. Salaki kula mah nabi. Nabi mah tilok bohong. Sekali instruksi ti Gusti Allah, pasti instruksi ti Gusti Allah. Lain cara kiai di Cisoka. Wah, eta mah kiai raradutan tah kos kitu. Salaki abdi mah nabi cak jana. Pokoknya sekali instruksi pasti instruksi, percaya antep ke dek dipencit dek naon. Masya Allah. Eta indung kuat kepercaya jasa ka salaki. Lantaran salakina tilok bohong. Tilok bohong salakina. Ya Allah, ya Rabbi atuh urang kapan pabajikan dek percaya kumaha ka salaki. Balik jam 12 ke atas di mana? Ngariung rada lambat. Acet. Masya Allah, kok mau kifudoli mah, Masya Allah karim. Nyana mah setengah bajingan sebenarnya mah. Balik-balik peting ya nyana. Orenganan ya Allah ya Rabbi moal dibejakeun lah. Rahasia perusahaan tuh mah. Atuh sia mah bapana bapak rusak. Tah dek percaya kumaha pamajikan kan jadi salaki. Balik di mana-mana teh kok parfumna lain deui ka. Ieu mah rada tajem kieu. Biasana lain parfum boti mah ieu mah ka. Lah budak tah. Orenganan, orenganan. Moal dibejakeun deui bae lah. Ieu mah ba, ja ieu mah ba ka, ieu mah parfum awewe mah kos. Nyaho teh budak nyemprot lain deui cek cenah teh. Orenganan kanyahoana mah geus 7 tahun ditungtun budak. Aya anak saha? Anak saha deui atuh. Dek percaya kumaha pamajikan kanu jadi salaki. Tuh. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah nah. Geus heseeun iblis datang deui ka Kanjeng Nabi Ismail. Ismail, maneh teh dipake kadeudeuh jeung kanyaah ku indung bapak. Di mana maneh ulin teh bapak maneh jeung mamah teh seserian ningali tingkah maneh teh ku resep. Haju maneh dek dipeuncit ieu nurut bae. Selama perintah Allah cek Kangjeng Nabi Ismail, kula moal keluar ti perintah Allah. Sebab abah kula nabi boga impian langsung ti Gusti Allah, titah mencit kula leuwih ti dipencit. Kula siap nuturkeun lain ka bapak tapi ka Allah Subhanahu wa taala. Bari nyekel batu ditimpah deui ku Kanjeng Nabi Ismail. Joger bae mata nu hiji deui kena buta. Beusi kapanggih jeung polisi buta. Nah iya. Atau abri nu buta atuh geus. Eta berarti lelengseran ti ditu eta. Ya Allah ya Rabb. Jadilah kuari syariat ketika urang datang ka Mina nimpahan Jumratul Aqabah, nimpah ula wusta Aqabah, ula wusta Aqabah sasakalana eta. Ya Allah ya Rabb. Langsung Kangjeng Nabi Ibrahim siap dek mencit Kangjeng Nabi Ismail alaihi salam. Geus digolerkeun di dinya. Disiap dek dipencit, dipencit ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Bismillah Allahu Akbar. Tarik ka luhur. Tarik dekat tungkulkeun ka hadap. Teu terang. Cek Kangjeng Nabi Ismail, Abah sing teger atuh ulah boga karunya ka abdi. Ai instruksi ti Gusti Allah mah kerahkeun tanaga Abah. Ulah aya karunya-karunya abdi geus siap jasa. Sekali deui, bismillah ya Allahu Akbar. Tarik ka luhur. kenceng. Ka handap geulis teu teurak. Sama sekali teu teurak. Hudang Kangjeng Nabi Ismail bah. Coba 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 ganti pesona bah. Coba ganti pesona ke heula. Ieu abah lain lalagaan ieu peso ke. Urang coba heula ka tangkal korma. Langsung dibabetkeun ka tangkal korma. Cek. Buntung tangkal korma. Coba ka batu, batu langsung dicoba ka batu. Dak, belah batu. Kurang kumaha abah? Kurang kumaha? Coba sakali deui bah ieu peuncitna nu kenceng jasa ieu. Kula teu kuat jasa geus hayang kapanggih jeung Allah. Masya Allah karim. Tasi keimanan jeung katauhidan model kos kitu budak umur 13 tahun. Budak umur 13 tahun di Cisoka mah ki can lempeng. Can lempeng. Ieu mah geus tauhid da ka Allah manteng na pohara. Ya Allah ya Rabb. Ai ki ti Nurjaya mah lain deui. Nah, pencit deui sekali deui begitu dek dipencit deui. Falamma begitu Kangjeng Nabi Ibrahim geus dek nyiapkeun pepencitan anu katilu kali. Allah ngainstruksikeun Jibril, Jibril cokot embe nu panggedena anu aya di sorga nu baheula embe Habil, bawa panggul ku anjeun gantian Ismail. Masya Allah Kangjeng Nabi malaikat Jibril alaihi salam nyokot embe langsung dipanggul ku malaikat Jibril dibawa ka dinya. Wa fadainahu bizibhin azim, digantian wahai Ibrahim, wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqtar ru'ya, cek Allah anjeun geus ngabenerkeun kana impian anjeun teh diangkat jadi khalil kekasih kaula, tetapi kuari geus aya gantina tah embe ti sorga. Langsung Kangjeng Nabi Ismail na dikagigirkeun digantian ku embe. Cek Kangjeng, cek malaikat Jibril, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim, la ilaha illallah wallahu akbar. Cek Kangjeng Nabi Ismail, Allahu akbar walillahil hamdu. Urang-urang nyaho beta gorenganan maca maca beta kiato teu nyaho dongengna. Tak kuari we nyaho gorenganan. Allahu akbar nu pertama ucapan malaikat Jibril alaihissalam, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, dijawab ku Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam, la ilaha illallah wallahu akbar. Cek Kangjeng Nabi Ismail, Allahu akbar walillahil hamd. Pencit kiresel wa fadainahu bidzibhin azim, inna kadzalika najzil muhsinin. Ibrahim di alam ku Gusti Allah moal aya salila dunya aya nu nandingan ka anjeun wahai Ibrahim. Kepasrahan anjeun ka kaula, kabageran anjeun terhadap umat, kadeudeuh anjeun terhadap umat, kabarahan anjeun terhadap umat, maka bakal diabadikeun terus. Setiap manusia datang ka kiamat bakal nyebut-nyebut anjeun. Urang maca kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita. Nah, disebut sholawat Ibrahimiyah mun dibaca ba'da salat 7 kali, tapi ba'da subuh mah 40 kali, insya Allah bakal dijadikan jelema anu murah hate, tur bakal dijadikan jelema nu sugih bari daek sodakoh. Tah kan loba jelema nu sugih tapi hese ka sodakoh. Weh, eta mah merepet dur-dur pet. Atuh pada teh koret teh aya 3 bagian, aya koret merepet, aya koret merepet dur-dur pet. Aya koret doang, aya koret merepet, aya koret merepet dur-dur pet. Aya koret doang mah, koret doang kata tangga, koret tapi kanyana mah jeung pamajikan bager biasa. Koret mah. Aya koret merepet, koret merepet mah tatangga teu dibere, anak teu dibere, nyana mah jang nyana aya, eta ngaranna koret merepet. Aya koret merepet dur-dur pet mah tatangga teu dibere, anak pamajikan teu dibere, nyana ge hayang jajan menta. Contohna sieun. Eta kan merepet Dur-dur pet boro-boro jang batur jang nyana ge hese jasa. Dia eta mah boga lauk tembang ge diteundeun di handapeun angel. Kanyawan-kanyawan ceulina ku cucurut. Ya Allah ya Rabb. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, terjadilah seperti eta Kangjeng Nabi Ibrahim jeung Kangjeng Nabi Ismail. Tah tanggal 8 pepencitan mimpi nu pertama di naon kitu ngaranna, mimpi nu pertama tanggal 8 Kangjeng Nabi Ibrahim encan engah, ditebuslah ku onta 100. Malam 9 mimpi deui, ditebus deui ku embe jeung onta 100. Malam ke-10 mimpi deui, terjadilah pemencitan anak nu ngaran Ismail. Datang ka ayeuna terus diabadikeun udhiyah teh bencit kadanan cara Kangjeng Nabi Ibrahim mah 1000 embe, 300 munding, 100 onta, atuh hiji-hiji haji Pendi. Ieu mah kamari kabeja ribut jeung tatangga. Ribut aya naon, makan belati geus dikieu-kieu. Horenganan ngabagina teu akur. Buntut ka imah cek. Ceker imah, hate imah, hulu imah. Cek tetangga aing aing naonna goblok. Ribut. Kadanan mereka batur lu aya ge ngabagi geus teu beres. Masyaallah. Eta ge sapasar Kemis ngan eta-etana doang henteu nu sejen mah kitu. Aya di Cisoka mah kabehan. Ya Allah ya Rabb. Nah iyalah nyaritakeun Kangjeng Nabi Ibrahim jeung Kangjeng Nabi Ismail, intina hiji urang ciptakeun gerageh di urang suasana model Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Urang tuturkeun kabageran Kangjeng Nabi Ismail, dengan sendirina manusia bakal menyerap naon nu aya di urang. Sebab ku kabageran Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam jelema daratang hayang disyahadatan. Loba anu ti jararauh ti Baghdad, ti Iran, ti Turki datang ka Kangjeng Nabi Ibrahim teh ngadege kaistimewaan Kangjeng Nabi Ibrahim, langsung maca dua kalimat syahadat tanpa kudu lelempangan cara Ki Fudoli sapeting tilu panggung. Bah, lain haju maraca syahadat pupunyanana ge subuhna kieu teh. Allahumma hdini. Cak anakna, bah emang duha teh loba omong sia. Aduh, atuh lamun nyanana kos kitu atuh masyarakat ge leuwih ti kitu sarua bae. Kabehan horenganan. Nah iyalah urang tuturkeun ciptakeun contoh Kangjeng Nabi Ibrahim. Kadua Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam berlanjut ti Mina terus datang ke tempat pangsa ian Mas'a. Iyalah nuturkeun Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam Siti Hajar. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kiai-kiai urang nu laluhung kirasamna di dieu, di ditu Abuyana, Bu Kiai Abdul Halimna, di dieu Abuya Ardani na, ieu teh dijadikeun contoh ku urang kabehan. Lain sekadar ilmu dibaca na hungkul, tapi ieu ieu kemasyarakatanana meureun nu mantak masyarakat teh ngimplet teh bisa daek belajar marhaba, bisa daek baca sholawat di dirina meureun aya marhabaan. Hartina aya marhabaan teh cinta ka Kangjeng Nabi, hartina aya sholawatan teh cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuk urang babarengan cintakeun ka Allah, cintakeun ka Kangjeng Rasulullah, belah dieuna cintakeun ka para wali-wali Allah, belah dieuna pisan cintakeunlah ka para ulama warasatul anbiya. Tidak terkecuali jakabehan ge urang teh butuh syafaatil uzma. Ayeuna beda-beda urang teh pakaian, keur kieu make jubah, keur kitu make samping, kieu make jas, kieu make pakaian polisi. Ketika urang Allahu Akbar mah hate urang sarua ka Allah. Polisi hanya jadi pengamanan hungkul untuk dalam negeri, berikut hukum. TNI untuk pengamanan dalam, berikut luar negeri. Eta teh jangamankeun nagara. Urang bertugas supaya manusia aman, diamankeun ku manehanana, bisa ibadah tentrem ka Gusti Allah, bisa ngaji tentrem ka Gusti Allah, bisa ngembangkeun agama lillahi ta'ala. Jadi alhasil eueuh salahna polisi jadi polisi ka Allah, ABRI jadi abrina ka Allah, presiden jadi presiden ka Allah, menteri berikut gubernur bupati kabehna perangkat ka Allah. Urang masyarakat mah tuh komo kegiatan naon sarua pada ka Allah. Ai ka Allah nuturkeunana Kangjeng Nabi, nuturkeunana para ulama, para aulia Allah. Tuturkeunlah eta, ulah mengkal, ulah empungkal pengkok. Nu mantak nu paling hebat dina Al-Qur'an kan dijelaskeun, innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Masyaallah, jelema nu ngomong rabbunallah tsumma istaqamu, istiqomah. Istiqomah teh dina syariat, nu bersyariat dina syariat, nu berthariqah dina thariqah, nu berhakikat istiqomah dina hakikat. Insyaallah eta teh bakal fala khaufun alaihim wala hum yahzanun, moal aya khauf jeung moal aya hazan. Boro-boro di akhirat, boro-boro di kuburan, di dunia keneh ge ahli Allah mah fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ahli syariat lamun urang ngomong rabbunallah tsumma istaqamu, istiqomah dina syariat, insyaallah maot di jero kubur moal aya khauf jeung moal aya hazan, moal aya sieun. Ibu bapak maot, begitu maot bakal aya pertanyaan malaikat lantaran di dunia. Nah, di dunia geus disebut Allah tsumma istaqam, istiqomah dina syariat. Artina istiqomah dina syariat teh kumaha? Lamun haram sing nya haram kenana ka hate urang, oh ieu mah haram. Lamun makruh cek hate ieu mah makruh, ieu mah wajib cek hate ieu mah wajib urang laksanakeun, ieu mah sunah yuk urang laksanakeun, ieu mah mubah, oh ieu mah mangga rek kumaha oge. Geus nu haram haramkeun jauhan, nu halal halalkeun silahkan, nu wajib laksanakeun, istiqomah. Ulah nu haram di halal halal, nu halal di haram haram, ieu lah nu bakal cilaka sebab teu istiqomah. Panjang urang menyeritakan tentang sumastaqamu datangkan fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Kabelah ditu nama jelema nu kos kitu teh ulaika ashabul jannah khalidina fiha. Jelema nu Allah pangeranna istiqomah dina syariatna bakal diasupkeun ka sorga Allah Subhanahu wa taala. Di sorgana lain ngontrak sapoe dua poe tapi khalidina fiha. Mudah-mudahan ku cintana urang ka Allah, ku cintana urang ka Kangjeng Rasulullah, cintana urang ka para ulama, cintana urang ka para aulia Allah, urang dijadikeun ku Gusti Allah ashabul jannah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma farrijan ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli nar. Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ij'al qabrahu ya Allah rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu ya Allah hufratan min hufarin niran. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma iftah lana futuhan arifin ya Allah wa surna ya Allah ma'hum yaumal qiyamah bi zumratihim yaumal qiyamah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Apunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.